Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minas syaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Sadaqallahul adzim. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man arada dunya fa'alaihi bil ilmi wa man arada al akhirah fa'alaihi bil ilmi wa man aradahuma fa'alaihi bil ilmi. Yang ridwan hidayat kali ai istiqomah alawiyah di dia mamang lamun tina nasab keluarga sakedik mekelan ngamotivasi dina nggoning ngagayuh bahtera rumah tangga berdasarkan ilmu, berdasarkan pengalaman. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nitik beratkeun dina nalika rumah tangga teh faktorna adalah faktor keikhlasan dan kesabaran. Memang lamun lalajo patur urang teh jiga anu ningali pemandangan di rumah tangga mah jiga ningali pemandangan, sok berarti ningali pemandangan di kajauhan mah pemandangan teh indah, hijau katingali pok indah, tapi lamun seuk di alaman di anjeruban ternyata nu indah teh melelahkan, capek ranjakna, teu acan aya bahaya gawirna, teu acan aya cucuk runggana, aya batuna, aya oraina, aya binatang buasna. Tah rumah tangga ge jiga kitu wae. Lamun ningali batur mah meuli jiga indah. Kamana-mana duaan, kamana-mana babarengan. Duh meuli kabita ningali si anu are ka pasar dibonceng na motor, mun nu boga motor are angkat-angkatan jauh dijajapkeun. Itu hanya pandangan dari luar, tetapi kita enggak tahu seperti apa di dalamnya. Maka betul kata Rasul, rumah tangga itu membutuhkan keikhlasan dan kesabaran. Kalau menikah hanya berdasarkan cantik dan ganteng, itu enggak akan tahan lama. Karena kecantikan dan ketampanan itu sementara dan juga relatif. Ketika kita diselimuti nafsu, diselimuti oleh berbagai macam bisikan-bisikan birahi, pasti memandang pacar kita, calon orang adalah paling ganteng, paling cantik. Karena setan terus menghiasi. Tapi di saat sudah berumah tangga, pandangan berbeda. Setan sebaliknya, yang dihiasi adalah istri orang, yang dihiasi adalah suami orang. Sebaliknya istri kita, suami kita membosankan.
akhirnya melihat istri orang selalu cantik, melihat suami orang selalu ganteng, nah ainem ponus sorangan, karena setan berak berubah cara menggodanya. Maka tidak ada yang bisa menyelamatkan kita dari bujuk rayu iblis kecuali kita minta perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Karena sesungguhnya hanya Allah yang ditakuti oleh iblis. Untuk itu yang pertama, sing ikhlas rumah tangga. Sing ikhlas. Jalani hidup rumah tangga dengan hati penuh kesabaran. Apapun yang terjadi menimpa kita, kalau bahagia kita syukuri, kalau bersedih ya kita sabar menerimanya. Kalau ingin kita mendapatkan kebahagiaan, maka hati kita harus ikhlas menerimanya. Nampak nubenghar jika bahagia, nubenghar pada hati tinggalian, wah buat ning jero nama eta teh korowo. Nubenghar teh kadang-kadang beban masalah leuwih loba batan urang sajama teu boga. Sok loba mobilna, urang kabita loba mobilna, marukan teu jadi pikiran dari mobil. Geus tiap tahun kudu ngisikeun memperpanjang STNK. 5 tahun kudu panjang pajak jeung plat nomor, tiap bulan kudu ganti oli jeung cun up, rek init-initan kudu besakan duit sama 500.000 mada bensinnya gebeda hargana. Jelas semakin banyak kekayaan semakin banyak beban pikiran. Lega sawahna meuli bumi kapita ningali anu lega sawahna marukan kenteri wae lega sawah gitu wae. Mikiran geura lamun usum tandur ayeuna nu batur geus tandur nu urang can jadi pikiran eueuh nu daekeun buburuh gagalang eueuh nu daekeun buburuh tandur geus tandur be aku keong mikir deui marukan geus tapi tandur pikiran ngagemuk meuli deui gemuk. Cek anu boga nempo nu senang teh nempo batur teu boga pakaya jika nu jongjong. Salarasna itu hanyalah siring sangka. Ternyata yang bahagia itu yang ikhlas menerima kehidupan, yang ikhlas menerima kulatan takdir ti Allah. Batak hidup duaan rumah tangga, niatan rumah tangga hidup adalah rumah tangga rek ngalaksanakeun ibadah. Mudah-mudahan anjeun duaan sing tambah-tambah lapangan ibadah, tambah getol ibadah, sing tambah lapangan pahala. Amin. Nu kedua, wah. Sajalma nu hayang menang dunia kudu boga ilmu. Sajalma nu hayang menang akhirat kudu menang ilmu. Jalma nu hayang dunia akhirat sarua kudu make ilmu. Hidup ayeuna geus menang ilmu na tinggal prak manfaat geuna. So, diajar ilmu nuku hidup dipelajari di pesantren, baik ilmu agama, ilmu dunia, itu adalah modal di Allah ajang menggapai kebahagiaan dunia dan kebahagiaan akhirat. Nah, terakhir angwaloba amanat lina amun mamang ayo naman angsote kamari benar kerjaan jadi alo ayo nama ges jadi alo mamang dalain batur mamang bener. Ai mana si ayah teh lanceuk ang pisan jadi lain batur mamang. Mamang ka aing jeung ka Ridwan ang apalah. Sehari-harina karakter sapopoe apal kitu sumah kosi di komentar. Ngan mamang beureun mi HP teh sing bisa silih maklum. Da jalma mah moal leupas tina kakurangan. Pasti aya kakurangan. Makosilah meureun Ridwan sok nutur-nutur aang ka mana-mana apa meureun kumaha. Ai komo sok jeung bibi di imah nyaho kumaha. Kumaha ye ngamanfaatkeun ilmu, ngamanfaatkeun potensi. Mang menta sing sungguh-sungguh. Tanpa sungguh-sungguh, tanpa kerja keras enggak ada yang sukses. Semuanya butuh kerja keras. Atau ulah mudah menyerah menggeluti sebuah
proyek jangan mudah menyerah agar kita sukses. Lamun aang mamang baheula menyerah moal aya bitaul inayah. Moal menyerah musola lembut meuli kebon eueuh nu mere kudu ka mana ngembangkeun wah jigana geus putus asa lah eureun we ngawuruk pikir-pikir teuing mah. Tetapi dengan kerja keras alhamdulillah Allah menurunkan pertolongan. Jadi turun tapi tolong Allah dewan ngadaguan ayana kerja keras. Ulah datang heula pitulung urang tukang sare kerja keras. Ulah nyalahkeun batur lamun urang dibere miskin ku Allah kerja keras teu usaha. Ulah nyalahkeun batur lamun urang dikersakeun ku Allah miskin. Eta geus pernah kerja keras. Batur usaha geus ka mana mah urang karek kuniang bari cari nul huay. Batur mamun gacong sepondang sabara karung urang ka karek gudang. Jare kumaha mah beungharna hidup cara kitu. Mun ngaji teh mah batur geus meunang dua hanca urang ka karek kuniang eh kumaha meunang elmu. Jadi perlu kesungguh-sungguhan. Yuk urang babarengan kerja keras. Insyaallah kemajuan bakal dirasakan ku sarerea ketika anjeun berdua kerja keras. Moal dirobah ku Allah. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tidak akan merubah nasib kaum kecuali kaum tersebut merubah nasibnya sendiri dengan kerja